tokoh Quraisy itu. Sidang itu dipimpin oleh Abu Jahal. Itu Abu Jahal termasuk otaknya. Lamun dina film kamari mah geuning aya sidang makar paling arit dipimpinna teh ku Aidit da film. Jigana Abu Jahal teh meureun sosok jiga kitu tah jigana mah gitu. Mimpin sidang. Cek Abu Jahal, ini dakwah Muhammad semakin membahayakan. Pengikutnya setiap hari semakin banyak. Kita jangan diam saja, kita harus menggagalkan, minimal kita harus mempersempit ruang dakwah Muhammad. Sengaja Anda semua kita undang untuk memusyawarahkan hal itu. Coba siapa di antara kalian yang berpendapat? Pertama ngacungkeun usulan teh Utbah. Ai cek simkuring macana pimpinan keun mewah Muhammad mah antep pisak paehna nanti kene paeh ieu. Supaya orang bersih. Kalau akhirnya dibunuh, keluarganya bakal menuntut. Supaya orang terjadi goreng dengan keluarga Muhammad, lamun yang antepnya Muhammad sapaehna garek paeh ieu. Cek Utbah, can ge Abu Jahal mutuskeun itu aki-aki orang Najd ngacung. Alah, eta pendapat alabatan budak angon cenah. Teu mikir pendapat teh. Gitu kumaha ki? Kalau Muhammad dibiarkan hidup ada goan sapaehna, sebelum Muhammad mati, Islam sudah menyebar dari tungtung kulon hingga tungtung wetan. Kabeh bisa Islam, hese ngelehkeunana. Kakare kesabaraha tahun cenah ayeuna geus sakieu beratna, komo dina goan sapaehna, mulut Islam nyebar ka sadunya. Bener, oh oke sudah si Aki. Akhirnya pendapat Utbah ditolak. Ngacung Saibah. Tuh kieu we ayeuna mah urang borogor Muhammad urang culik Muhammad, urang asupkeun ka imah kosong kunci tong diparaban cenah kalaparan. Cek aki-aki eta pendapat cenah bodoh-bodoh teuing. Muhammad teh boga dulur, boga mamang, boga uwa, boga bibi, sifat anakna eueuh jadi teh halang. Muka pamit kumaha? Nanyakeun saha nu newak anjeun Muhammad? Urang cenah Abu Jahal, keuleun Abu Thalib ka urang. Salah. Pendapat nu katilu As bin Wa'il. Tuh ini orang tewak we cenah Muhammad, urang borogon kana ontak, urang pecut ontak, sudah lompat ke tengah gurun pasir, kayaknya cenah paeh kahausan. Cek aki-aki, budak Muhammad di jelema bodoh, Muhammad di jelema pinter, kasep, di jalan kayak mangihan, baru ditarungan. Cek Abu Jahal, atuh ki, kabeh salah mah, cek aki kumaha pendapatna. Dasar iblis, didinya tah. Memang iblis diberikan kecerdasan ku Allah luar biasa. Cuma iblis gak mau bersyukur. Iblis maksiat di Allah, iblis menolak perintah Allah, padahal iblis diberikan kecerdasan yang luar biasa. Ulah kaget Pak, teknologi iblis, teknologi Dajjal, teknologi Illuminati jauh 30 tahun lebih canggih daripada kita. Urang kapungkur keur make telepon rumah kene, mereka sudah pakai handphone. Urang make handphone anu tulalit, mereka sudah pakai yang namanya Android. Sekarang kita baru pakai Android, mereka sudah canggih. Telepon sudah tanpa pesawat masuk di dalam tubuhnya pakai chip. Dia lebih canggih dari kita. Ulah dianggap mararehna bodoh. Ini si kakek jelmaan iblis kecerdasannya di atas Abu Jahal. Kumaha ki? Cek aki-aki. Muhammad harus dibunuh. Yang membunuh siapa ki? Supaya tidak terjadi fitnah dan tidak terjadi beban tanggung jawab kepada seseorang dari semua kabilah yang ada di Mekah, utus seorang wakil. Jadi Pak, metode PBB dan metode Quraisy sami. Upami kapungkur Quraisy ngahimpun kekuatan dari 12 kabilah disebutna Ahzab. Ternyata ayeuna ge PBB menghimpun kekuatan disebutna multinasional. Ini ada bedanya, ini mungkin kepanjangan tangan.
generasi. Dan sejarah mah tetap berulang. Jangan disangka sejarah tidak berulang. Termasuk bangkitnya PKI itu pasti. Li Muhammadin Abu Jahlin, wali umati umatuhu. Bagi Nabi Muhammad ada Abu Jahal, maka bagi umat Muhammad pasti ada umatnya Abu Jahal. Ini sejarah terulang. Dulu Abu Jahal bikin makan 12 kabilah, masing-masing mengutus tentara, mengutus jagoan. Ayeuna aya negara-negara adikuasa menghimpun kekuatan, maka mengutuslah tentara-tentara perdamaian. Itu multinasional, gayanya sama. Dulu langsung berhadapan dengan Nabi Muhammad, sekarang berhadapan dengan umat Muhammad. Nabi Muhammad berhadapan dengan Abu Jahal, umat Muhammad dengan umatnya Abu Jahal. Itu pasti. Dan lamun ayeuna nu bapana kiai, nu ajengan, nu incuna ayeuna jadi ajengan. Nu bapana PKI pasti incuna itu supaya jadi PKI deui. Ya itu mah pasti. Kalau kakek kita berhadapan dengan kakeknya PKI, maka cucu PKI akan berhadapan dengan cucunya kiainya. Urang ayeuna bagian di hak berhadapan. Ini sekedar cerita nyata, tapi tadi pangarsa Pak Haji nyebatkeun ka orang kali nu paling ditu cenah ieu teh budak yatim di Brebes, bapana maot nuju umroh. Tadi geuning emut eta teh putra Kiai Haji Imam Nawawi, ramana Kiai Haji Imam Nawawi korban pembantaian PKI. Jadi akina budak eta teh dipencit ku PKI di Bangbayang di Bantar Kaung, dijemput nyebut nama aya masalah bereskeun. Ternyata dijemput ditaikeun kana mobil malam-malam, pagi-pagi geus dicacak di walang-walang, geus maot di walungan. Apakah berhenti sampai sana? Pada saat pembantaian akhirnya budak nunemek itu Kiai Imam ramangna budak nunemek masih bayi. Ngan ukur menang wasiat tilu janten akhirnya teh ka mana ieu budak pasantrenkeun sing jadi ajengan. Jadilah Kiai Imam Nawawi. Lahirlah keturunan salah satunya si Koyum eta. Nah, jadi abdi apa? Panajib mah diabdi pesantrenna. Sababaraha bulan kamari itu ada yang mencari-cari ari ajengan imam hirup keneh. Ternyata ditukruk itu adalah anak daripada dulu yang membantai akhirnya. Yakin, bukti lain jauh. Bapakna kiai, anakna jadi kiai, intuna si jadi kiai. Ini akina PKI, anakna PKI, intuna jadi PKI deui. Wayahna ulah nyebut PKI ade. Orang yang mengatakan PKI itu tidak ada, itu bagian dari kebangkitan PKI. Saya yakin itu. Mudah-mudahan kiai, santri, alumni Teloel harus siap bersatu untuk mengantisipasi yang namanya bahaya laten komunis. Amin. Cek saha PKI nyaan. Tah, lamun si Koyum mah kudu jadi kiai di dieu. Ku incu PKI geus diarah-arah tadi paehan, da baheula akhiri bunuh. Da kudu jadi kiai Koyum belah ulin wae. Semua kiai harus punya giroh. Alaikum bil giarah. Kita harus punya waspada. Lain dendam. Mereka selalu memojokkan umat Islam dalam segala hal. Termasuk ayeuna isu PKI dimunculkan alasanana cenah goyang-goyang presiden. Ya Allah, ini mereka sengaja untuk memberikan supaya kita ciut, supaya kita nggak masif membicarakan PKI. Kita harus masif di mana-mana. Supaya apa? Supaya mereka tahu bahwa Islam itu nyaring, Islam itu bentah, Islam itu bangun, Islam itu bangkit. Ketika kita diam, kita tidak bangkit, mereka yang akan bangkit duluan. Maka kita harus selalu bangkit. Ini jumpling ini. Hadirin, kembali kepada yang namanya Najib tadi. Itu si kakek tua. Sekarang kita bunuh Muhammad. Caranya ambil seorang
jeger seorang pemberani dari satu kabilah. Ada 12 kabilah pada saat itu. Satu orang, satu kabilah, satu orang. Dari mana Rasul tahu kejadian ini? Dari Jibril. Jibril dari mana? Dari Allah. Ketika Abu Jahal sedang kumpul di Darun Nadwa, Jibril datang kepada Nabi yang sedang ada di rumah, membawa ayat wa id yamkuru bikal ladzina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Ingat Muhammad, orang-orang kafir sedang berkumpul untuk membicarakan apakah kamu dibiarkan liyusbituka seperti Utbah tadi usulan aw yaqtuluka atau dibunuh seperti usulan si Aki-Aki Najd, aw yukhrijuk atau diusir seperti usulan As bin Wa'il. Nabi tahu ternyata apa yang dilakukan oleh kelompok Abu Jahal tidak lepas dari pengamatan Allah dan malaikat Jibril. Nabi terangkan wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Nabi panggil sahabat, wahai sahabat, kumpul Abu Bakar dan yang lainnya. Allah sudah memberikan instruksi kepada kita untuk hijrah ke kota Madinah. Siapa yang akan menemani aku hijrah? Kata Rasul. Abu Bakar ngacung, saya ya Rasul. Dari kecil sampai remaja sampai dewasa, kau selalu bersamaku di saat suka dan duka. Begitu pun saat ini, ketika kau akan hijrah, aku yang akan mendampingimu. Ya, Abu Bakar jadi mendampingi Nabi. Kata Nabi, lalu siapa yang akan tidur di tempat tidurku supaya disangka aku masih tidur? Ali bin Abi Thalib minantu teladan nu ngacung eta. Abdi ya Rasul, abdi minantu anjeun, abdi bapak ti incu anjeun, abdi nu paling berhak ngocorkeun darah pikeun keselamatan anjeun. Masya Allah, sekali tidur di tempat tidur mitoha resikonya nyawa luar biasa. Tak minantu teh nyaan eta mah mimiti nampanan tugas eta mah. Bari harti minantu teh tadi mimiti nampanan tugas. Ai mitoha mimiti tugas hampang. Kalau mitoha can hampang-hampang tugasna tuh minantu enggak tahu tugas itu. Hidup minantu. Sayyidina Ali tidurlah di tempat tidur Kanjeng Nabi. Gancang cerita kan Nabi keluar ketika Nabi membacakan ayat Yasin, surah Yasin dari ayat 1 sampai ayat 10, melemparkan pasir, tidur kabeh tah, ceker-ceker nu geus ngepung imah Nabi teh. Maghrib teh geus ngepung. Wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Bagi Allah mah kecil ngebalas begitu. Disirap tidur kabeh, termasuk si aki-aki iblis ge saumur-umur dijieun cek aki-aki kakak hari teh si aki tah. Teu aman sare kecuali hari tah. Satu Nabi tas kisah berangkat nyaring-nyaring jam 4, wah geus di mana? Hadirin, itu si aki-aki hudang pangheulana. Weh, hudang. Aya naon? Muhammad geus eueuh. Coba tepok ditong aya ke sare. Topak gedor pantona, digedor pantona teh. Hidup kuniang teh hudang Ali. Ayo naon? Kemana Muhammad? Sieun ku Ali mah teh tujuan. Ternyata geus katipu. Abu Jahal dan kawan-kawan rapat kembali. Siapa yang bisa mendatangkan Muhammad hidup atau mati, maka disediakan hadiah wanita, kuda dan perhiasan. Tuh jahiliyah mah kitu. Awe teh hadiah. Akhirnya ke sami di luar dunia Islam wanita dijadikan alat hiburan. Tingali lamun motor GP sok nu mayungan atlet saha sok mayungan. Awewe wae di mana-mana ke. Itu di luar dunia Islam wanita itu dijadikan alat hiburan sebenarnya. Makanya para ibu, para wanita harus bersyukur adanya syariat Islam. Sebab dengan adanya syariat Islam wanita jadi terangkat martabatnya. Tinggal di luar Islam ayeuna ogenan wanita hanya dijadikan ajang hiburan. Nu balapna Marc Marquez, nu balapna Daniel Pedrosa, nu balapna Valentino Rossi, nu mayunganana awewe. Saurang hiji muhajat pakaianna seksi. Sok nempor pasti katempor si kumaha-kumaha teh.
damanya Paman Marquez tawuku jeung nu mayunganna katempo. Hanya sebatas gitu bagian ka podium sok saha sok ngasongkeun botol eta. Awewe deui wae. Itu di luar dunia Islam seperti itu. Jadi Islam bisa jumi puja awewe teh. Sampai-sampai ke surga ke tahta aqdamil ummahat di bawah kaki ibu. Itu Islam sangat menjunjung tinggi harkat martabat wanita. Ngan di bomna ku syariat nyanu. Jadi seolah-olah Islam tidak menghargai wanita dengan adanya poligami. Masya Allah. Iya, Islam dibunuh ke mereka orang-orang liberal dengan syariat poligami. Padahal Islam jauh lebih mengangkat harkat martabat wanita daripada sekedar poligami. Maaf, bukan poligami yang salah, tapi menjelaskan ayatnya mungkin yang kurang tepat, yang tidak sempurna. Kan biasanya lah menerangkan poligami sok ayatnya teh pangkihu matobalakum langsung di Jawa itu the point. Pangkihu matobalakum mangka kudu karawin maraneh kabeh kaawe nu resep maraneh kabeh masna wasulasa warubaa. Atuh kan eta mah pak jawab. We dodol jawab oh syarat. Buka heula syaratna wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama pangkihu ma tobalakum. Jadi ayat-ayat wa in khiftum heula lamun anjeun sieun Muhammad alla taqdilu asi alpain itu ala tuqsitu teu bisa adil dina urusan yatama sok karawin deui. Nabi teh kantos bingung nuju sabada perang Uhud. Kan nu perang Uhud santri emut nu maot 70 nu luka-luka 70. Coba lamun nu maot sakali perang Uhud 70 kabeh geus boga pamajikan berarti randana sabaraha hiji ya 70. Lamun masing-masing randa boga budak 5 we sabaraha yatim terus 350 yatim sakali perang. Kantos Nabi uing perang godimah nanti dibagikan ke budak yatim. Bojo Nabi naros ya Rasul mana godimah salira dibagikan ke budak yatim. Nah aja nih karunya budak yatim bapana mau kita perang ke kami ayeuna eueuh nu ngusahakeun tak godimah kami dibikin ke budak yatim. Akhirnya kabingung Nabi dijawab ku Allah ngalakungan Jibril atuh Muhammad ari sieun teu adil mana ngurus yatim sope karawin deui. Tambahan rek 2 sewang, rek 3 sewang, rek 4 sewang. Tapi ada sieun teu adil mah hiji we. Jadi awalna ayana poligami teh urusan yatim di ditu nama. Panggil sahabat. Anjeun sanggup ngurus yatim 5 deui, sanggup ya Rasul. Tuh kawin si anu jeung si anu. Jadi budak yatimna 5. Teu nempo geulis, teu nempo henteu, nu penting gua yatim. Mane dipanggil deui, mane mah beunghar, sanggup ngurus yatim 4, 8 ge siap abdi mah. Tuh kawin si anu, si anu, si anu, jadi 4 pamajikan jeung nu heubeul. Jadi masalah ngawayuh di posisi Islam itu bukan koleksi istri, tapi pengentasan kemiskinan, pengentasan keyatiman. Kinten-kinten arek ngarandu lamun ngurus yatim. Alhamdulillah hidup yatim. Sagedeung deui boga bapa. Amin. Bukan. Jadi konsep Islam jangan dibunuh dengan konsep poligami. Konsep Islam pengentasan kemiskinan, pengentasan keyatiman. Ade, mudah-mudahan yatim-yatim anu nembe disantuni sing jadi kiai ustad-ustad. Amin. Amin. Kakak pakai serah di desa atau di kecamatan kudu apa catatan sabaraha hiji randa kanggo naon ya harus kita pikirkan. Nabi pun ikut memikirkan nasib randa. Memang Pak punten abdi katos gaduh pengalaman aya budak istri nya rumah tanggina teu sae si suamina teh yah kamana kitu papegatan. Abdi teu mempedulikan diantok we. Budakna jelema miskin,
budak hiji indung bapana geus eueuh salakina ilit usaha teu bisa abdi sebagai kiai teu pedulikeun diantep di dituna mah ngawarah apal-apal geus guyur gadis panggilan alamatna gang masjid pan kabawa era ai mangkalana teh nempel masjid guyur ka mana-mana pan aya gadis panggilan cenah di ditu deket pasantren dibawa-bawa jeung pasantren panggil we budak mana rek ngira-ngira pasantren ngira lingkungan jawabna kumaha Kak atuh da cenah Pak Haji kedah kumaha abdi nyuhunkeun kedah ka saha mun bapak teu aya mun biang kantenan salaki ninggalkeun ari abdi peryogi neda pun anak peryogi neda abdi teh teu aya nanaon teu gaduh nanaon ting kumaha poekeun we abdi iwati teh aya cara gaduh kabawon sakieu teh ku abdi teh diketengkeun we nu penting janten artos oh ternyata kemiskinan itu bisa mendatangkan seperti itu abdi ngakuat Masya Allah jadi maneh terjun gitu teh karena gitu yakin abdi masa geus sampai gitu mah isuk pun aya lalaki ka imah berbeda ka dieu aya naon naon we pas aya tamu ngahudangkeun aja aya tamu di abdi kabeneran datang teh dikawinkeun aya geus kawin mah dan biayaan cicing oh jadi latar belakang kemiskinan bisa menjadikan semua bisa berubah orang dinaikkan ke lapar bisa berubah orang lu tadina lungguh jadi ganas lu tadina penakut jadi pemberani lu tadina awewe lungguh jadi centil lu tadina berjilbab jadi unggal kena diebutan lu bahdiu beda mudah-mudahan tapanagi bisa aya kabar aya rana anyar catet bener untuk apa? Lain berarti kumaha harus kita pikirkan melantar desa kudu aya tamu naon nyamun boga mah sakali pameangankeun pijodohna lamun eueuh jodohna kawin ku ustadna batak naon urus yatimna hadirin kembali termasuk tadi ngurus yatim Masya Allah luar biasa mudah-mudahan miftahul khair semakin berkah insya Allah ngurus yatim menanggung jawab yatim mau miskin lah nu sedekah nu jariyah nu sedekah nu infak nu ngurus yatim mau miskin dina surah Al-Lail ge disebutkeun nu rek beunghar mah nu sok barang bere wa amma man a'ta wattaqo wasodaqo bil husna fasanu yasiruhu lil yusra jadi nu rek dibeungharkeun mah nu a'ta nu sok mere jadi ulah urang mah rek mere teh geus beunghar ulah ngadagoan beunghar mere heula ke beunghar da moal beunghar nu korek pamohan hayang beunghar si gawe parang bere wa amma mambakhila nu korek teh mengkene merege hese buntut kasihan cap jahe wa kadaba bil husna fasanu yasiruhu lil usra nu korek bakal miskin tinggal di Riyadhus Shalihin upami subuh malaikat berdoa cek nu beulah katuhu Allahumma ati munfiqon khalafa ya Allah gantian harta jalma anu infak Allahumma ati munfiqon khalafa Gusti gantian yang jalma anu infak ieu tunggal penting malaikat ngadoakeun gantian Gusti jalma anu infak hartana nu beulah kenca teh malaikat ngadoa deui wae Allahumma ati mumsikan talafa ya Allah hancurkan jalma hartana anu tara infak tiap subuh eta malaikat selalu berdoa cek nu katuhu gantian Gusti harta jalma nu infak cek nu kita hancurkan Gusti harta jalma nu tara infak dan lamun jalma tara barang bere tara sodako dagoan we kahancuranana jalma beunghar balas korek justru beunghar dan bagus seperang bere siap beunghar teu siap bere ayeuna cing mana panitia rek ngabeungharkeun jalma ieu panitia insyaallah mere amin nu hoyong beunghar mere lamun mau beungharkeun bete mere ge
Ya Allah, Rasul sebagai konsep al-yadul ulia khairun min jadi supla, tangan di atas lebih baik kita beri yang di bawah. Merek abdi mendak keterangan kita cari yakin hadis juga kaum ulama jamaah anu sok ngarep-ngarep dibere ku batur sakali ngarep-ngarep dibere bakal dibere kabingung tujek kapakiran 70 disakali ngarep-ngarep hayang dibere itu 70 kapakiran ku Allah bakal dibikeun lamun 2 kali 140 saumur-umur hayang dibere baik pakir saumur bangsa terpercaya cobaan jalma kurban 5 tahun isuk mencit sapi haji harus mencit sapi kurban terus dan beak-beak kalau bukit bonghar bukit loba tapi zaman tara kurban enggak sakal saganti ke bagian sungai rek ngabuduk duit teh tara beli sapi bagaimana atau justru nusuk barang bere nu beunghar mah sok percaya mah moal aya jelema korek beunghar ini aya si anu cenah beunghar padahal korek ka maneh korek teh ka batur bageun dari bageun mah kudu ka urang ka saha bahkan jaminan beunghar bagi jelema bageun lain mungkul Islam simkuring nguping di pangarsa Pak Haji Fir'aun wae umurna 420 tahun pengalaman gering hartana melimpah lantaran bageur ka yatim coba katakan kafir dan memang Allah akan berkahkan akan diberikan keleluasaan salah duit barang bere eta mah di dunia ada ieu balik akhirat muslimah engke mukminah akhirat di dunia mah rek iman rek kafir ge rek barang bere mah dibere tak urang rek ku kafir abdi gaduh rerencangan ngan beda agama hak Kristen tanu gaduh BTC Banjarsari Tech Center nu anu ayeuna di Cikohkot eta teh nu gaduhna orang Kristen garana si Peri so disebut si Oong ke di sekolah mah ayeuna pengusaha emas di kawarna ge lain ku satpam tapi jenderal pernah rekan-rekan seangkatan dionang muslim sadaya mana hukum Kristen sorangan restoran di booking demeunang hanya nu masuk bus di mobilan kumanehna dibayar balik di ongkosan di amplopan dahat gratis di piknik gratis kumaha jawabanana maneh mah teu da cenah konsepna ayeuna agama maneh tapi saya nu ngamalkeun mata saya nu beungharna ge datang di Banjarsari cenah ka dieu hayang di ongkosan saya di ongkosan heuh bae ngan laptong nyalahkeun lamun Tuhan mere beunghar ka saya da saya sok bereng-bereng ge maneh mah beunghar beung kada hayang dibere wae ka saya ternyata orang Kristen mengakui konsepnya ada di kita konsepnya ada di Quran tapi kita miskin dengan pengamalan justru dia yang kaya tiap tahun ngumrohkeun jelema karyawan nu muslim diumrohkeun dihajikeun kamari wae kirang langkung 100 karyawan dihajikeun ku anjeunna ngan di Allah sina Islam nyebutna can siap euy cenah can siap masuk Islam tapi meyakini konsep barang bere nu diajarkan ku Islam dipraktekkeun ku manehna semakin hari semakin kaya sok cenah paehan saya cek manehna maneh lamun saya ayeuna bunuh kecelakaan di jalan 4 triliun harga nyawa saya betul eta budak mahal usianya baru 45 tahun pengusaha emas termasuk kerjasama dengan Freeport itu lamun dibunuh lamun kecelakaan di